Mana? Iya lauk. Jumbo. Tukang digitukan mah bisa keluar jin. Heeh. Pasti. Ini menikmati kaca lutung ka sarung ketel nih bosan aing mah ketel. Udah banget tuh epul. Dari mau mah aja lah. Pun Gusti eta direlap ieu. Sean tuh, sean datang. Uyuhan. Esona mawa teu. Oh, oh. Waduh. Balik. Syahdan. Dan itu teh calon ayah dan calon ayah. Syahdan ini bisa bahasa Inggris. Atau si Neng lah aya layan ieu. Heeh. Ngawangkong. Ngawangkong. Aya layan aya layan di dieu mah. Samping tong teu puguh gitu mah pan. Jago bahasa Inggris nanti mah. Neng jeung mengakui. Kemarin. Ya. Urang mah yes no we. Yes no. Ieu bule ieu. Syahdan bisa bahasa Inggris ya? What's your name? Syahdan. Alright. What is color? What? Gray color. Aduh, tuh, Mak. Kumaha geus kitu eta. Budak geus apet eta. Eta, aduh, geus lelenean kitu eta. Artinya? Bebesanana tuh jadi. Oh, ide. Jadikan mah bener. Trending terus. Jadi nggak boleh gitu atuh jatuh nanti. Nanti tajangku apa? Tesungkur, tesungkur. Tajuralit. Tajuralit, tajuralit. Tesungkur. Tesungkur. Tajuralit. Tuh. Sugan mah teh besok ka dieu teh. Sugan teh. Rencana teh besok. Heeh, kan kami ngomongnya cenah Sabtu. Ya mun Sabtu mah teh. Beres-beres menurut pangdiukan oge kieu. Bekas ngajararanteng cenah marhaba heuh soyana we kebuktiin aing. Oh. Ledakan spesial. Aing ti pagi ka dieu teh. Hek bejaan heula mah teh. Supres. Supres supres neng riweuh jak aing. Supres mah. Supres wae. Bakat supres we supres ka aing. Kan sesuai jargon mah tamu adalah babu. Oh. Jadi kan kembali lagi ke situ mah. Oh. Oke. Tong dikencarkeun. Nyakar bebek ke hulu negara langsung beureum. Bebek. Ayam. Yang masih ayam. Tadi teh berarti udah ngangarit padi mah. Teu tadi mah teu dararatang anu mau dibuat teh pan Jumaah. Heeh. Kagok. Jumaah karek besok paling ngarontog oge. Teh omean heula ieu we bah lah nanti tepas heulaanan. Isi barudak ka dieu ini ti Bogor di jalan cenah. Heeh. Ka dieu. Bogor jeung ti Abang. Si Abang mah Sukabumi tah. Bukan. Eta sa Dadang Peek. Oh, Dadang Peek. Sini lagi. Sini lagi eta mah da. Iraha Rasa inget ka mah durug-durug aja teh wayah kumaha geuningan. Anjir wayah kumaha kamari yang seurik mah ngaringkuk aja. Nya ka abah, eh ka abah hudang. Eta saha aya mobil? Eh saha ringkuk? Bari teh sing rarengkol di luar da teu ngabejan teh ngageungkeun. Kunaon Dadang maneh teh tengah pulang teh ngageungkeun ka emak. Karunya atuh emak teh cenah datang ka ditu subuh cek maneh teh. Daras di ditu teh cenah rengteng we cek maneh teh. Oh, dari subuh. Budak ngona mobil sarare. Heuh, teh. Ampun. Ini baru dua peuting baru Dadang. Mak, kurang teh mau peuteuy. Mau peuteuy. Nya mah teh. Teh mah arek nantang mancing deui. Nantang mancing. Wani sabaraha. Wani sabaraha. Tah, Buru euy. Wani biro. Buru layanan ngawangkong. YouTuber pajapangan gitu. Si abang, abang teh nelpon. Mah, ieu mah lain grup Peri mah nya. Grup Peri lain. Lain, lain. Oh, cenah teh wa Peri. Oh, Peri mah besok berarti ka dieu. Oh, ci Pajampangan ieu mah nya. Heeh. Peri, aya nu nangtang nguseup cenah ka emak, cek di mana di Jampang. Sok cek aing teh wani maka dia pirak aing teh ngeyengkeng. Pas mayarna ngengkeng na. Ripuh. Ripuh aing. Berkoar aing teh datang ka kayengkeng mayarna teh aing teh bingung. Terus ku abah teh kitu nganyuk koy tu teh nganyuk rat balanya teh. Teu mayar aing, rek dibagong kan. Sedih mah. Sedih teh nyaan ampun aing. Araredan ka aing haye nyarariksa. Laukna teu beunang heueuh, laukna teu beunang di badami kayang teh cing atuh nya ka pribumi ulah senjata makan tuan. Gitu kan. Heueuh kayang teh ilu kitu tah. Kalau ngusuk ulah diulem ti mana ti mana diamat teh akeul ka liang tai. Di aing. Kudu mah mak meme dikanakulahkeun teh di harewasan heula. Apan eta oge teh kurang-kurang ku aing pan Ruaseun amot berarti kitu. ruaseun. Teuing lamun kitu. Dan di Ciduhan malah meme apet. Oh, baik kulit ieu tah bulu ieu nya bitis. Aduh ampun. Biasana inu ieu mun teh Jumaah. Biasa nama. Hujan meureun tadi, teu daratang. Oh, bener. Malam pinuh mah. Oh, rame. Malam Jumat kan. Oh, kemarin pulang teh rame nya. Rame. Ayo, mereka rusep mah sore keneh, mah beurang keneh. Ayo ah, masuk ya. Rusep. Pokoknya namanya. Pokoknya subreknya tah. Channel ieu tah anu mer ieu tah tadi subrek awas ku aing. Ijo-ijo aing teh kabeh subrek. Berarti nyubrek ieu sarua jeung nyubrek aing, oke? Oke. Lewat dulu, sebungkus dulu rokok baru lewat. Subrek euy. Menerima tantangan Oh, aing teh makan mancing nangkang ya teh. Dari YouTuber Pajampangan. Ah, anjing kesal. Nah, sekarang emak udah di sini kan. Aya tuh mah ih, si emak mah di beguai ih. Oh, iya. Era Era bener ya. pribumi. Kuatan tepi ka ti depak-depak acan. Eta rokona tuna heula atuh. Entah, udah mah Ih. ngabokan udud mah aing mah. Kayak geus meunang kakarek ngeunah ngarokok oge. Pokokna lajoan aing sepak terjang aing ieu. Tri, tukeran heula Tri. Paham ikan ya. Tempokeun. Sok lebok lauk. Lit. Tukeran jeung eta, tukeran heula jeung eta kedeng. Tingali si emak ih, batu mah geus 10 ewang. Euy aing euy. Berat tuh mak. Bagong buah aing euy. Loba nu video ya, nya pembelit keneh ya. Aduh, cilaka. Berat tuh mak. Mau barbar PS Yogi Suntono. Pilih mana guys? Favorit lah guys. Oh. Aduh, kacau ya. Kacau. Aduh. Ini kalau menang padahal ini dapatnya ini nih. Sean bule. Sean bule. Kacau. Oh. Kalau kalah dijeburkan. Gede iya diahanan aja. Tuh. Eta. Si emak mah gigireun eta teh mah da perasaan eupan sarua. Silaton ieu mah ieu. Kemarin silaton ka aing mah nomor 2 na bangun sia eupan ieu kecang Tri, tulung aing. eta tak kan Tri. Si emak. Tingali di bagong. Ka aing ka dieu. Nu aing mah dieu kan Itu jam itu jam. Jam Jam tunggal jam. tunggalna. Iya kan itu sebenarnya itu. Ah nyata ieu cilaka. Video. Kecelakaan ieu mah geus. Kena irung. Rehekeun jeung ulangna kalian. Kuduna kitu ieu. Leutik saeutik teuing laukna ieu bangun mah. Taman dia tuh mak. Heeh ieu mah. Taman di laukna ieu. Ting emak nu sebul. Jadi cair. Bangunna aing nu sebul ieu. Bangunna lain lauk ieu, bangunna mah ieu. Duh, kecelakaan. Ah, datang ngurus tepuku aing mah. Aduh, si Ato deui. Si Ato deui. Aduh. Agehan tod aing. Oh, iya aing kur kumahakeun ieu teh. Udah kieu ieu ripuh. Epul can disangut tingali. Tuh. Tingali mak batur mah tuh. Si Ujang wae. Agehan ieu euy. Agehan aing. Bedol. Aduh sieuneun ku nilona ge. Iya, Bisa gitu. Dibungkusur sugan diudag gitu tah. Ini umpannya Diudag. enak sekali. Ah bangun amat bisa aing usum aton. Sok meunang aing oge. Nah, atuh can meunang eta. Aing ieu mah eupan. Batur mah geus 20 ewang. Teu baleg ieu eupanna ieu ongkok. Tuh teu baleg ieu eupanna ieu. Yakin aing mah kuat dihakan ku lauk ieu mah. Nyokot koja tuh. Heeh, ieu mah. Aduh. Eueuh ka dieu mah teu datang lauk ieu. Enak 10 kilo sih kan mah. Bangunna model kieu mah. Geus atot. Ieu mah jedu dijedu deui. Jedu dijedu deui maneh mah. Eh, ku aing ngan ka eueuh ieu. Da ieu lapak aing teh ka model kieu, ka mana cenah teh lauk teh. Sarukuman lapak pakna oge meureunnan. Kurang mah urut. Pak euy. Kajian diangkat eueuh laukan si mama ih. Coba ukur Ih. Kepot ku yang taina meureunnan. Kebalik. Kebalik neng euy. Oke guys, kita mulai mancing nih pancingnya. Eta nu make topi hideung di sugan cangalarisan tidak tadi. Duh jauh-jauh ti Jampang ngerakeun deh kah. Kantu nek. Ada awewe lalaki mah aduh euy. Beberawakan ye. Era euy teu meunang mah euy. Meunang can. Tuh. Siku si Apot wae ingat. Lamun deka make helm da nguseup na ge kieu mah. Ih, Jampe nguseup mah tinggalin duh. Ngerakeun. Bener ngerakeun. Maha ieu aing ketika geus ngapenggual leungeun mah cangkeul. Mah ganti mah ku suluh leungeunna mah. Cangkeul. Model kieu mah. Mau balik ye. Yuk, ada yuk. Nah, si mentang saraya ka si Bayu, si Bayu. Kan kudu diurut meureunnan. Aduh, aing mah. Oh, diurus teh meunang, itu meunang ngurut naon. Coba kudu ngulian ngurut, nya coba aing kudu mayar lauk, goblok. Kan eupan. Dan. Atuh mak. Ampun. Oh, wah jang euy, oh teu daekeun teu datang tadi mah teh. Kaitkeun mah ku mama kaitkeun. Dinya di mana aton usingna. Ah. Tuh, tinggal lima batur mah ih. Teuing. Tuh, duaan tuh tingali. Duh, era euy aing teh kading nangtang. Oi. Model kieu, alah. Nah, tuh batur mangsa menang deui. Oh, oh. Ting kumaha? Apa sih na aspitu yo? Sarwana deui jeung make topi hideung. Sarua yo. Bangunna ka bawa apa aingnya? Bahaya ieu mah. Bawa apa aing yo? Heeh. Heeh. Bawa apa aing? Ih, tingali mak gigireun. Ih, si mama oh kapanasnya. Tingali. Es. Tuh, eueuh deui. Eueuh. Eueuh. Kan eupan ti di. Heueuh, omong eupan aing jeung maneh ieu oge. Manteh dilebok we meureunnan. Bodoh ya. Heeh. Oh, jang bodoh aing sungkeun bodoh da sok meunang aing teh. Kontun miakeun eupan batu. Oh, goblok. Meunang hanteu. Waduh. Oh, yang eupanan, jat eupan nih kah. Tah. Tuh, aduh pakan. Bisa tuh. Ento. Oh. Yang bisa belet mah tuh. Lain belet dengekeun laukna sia teh sangakan. Wah, ku aing mah dicentok aing mah. Tuh, da nu pinter. Tong mak, tong dicentok kajen ting dibawa jeung jejeurna lah. Oh, cenah lebok jeung jejeurna. Teu meunang mah ieu jejer teh da mah teh dicah cara ku aing ku bedog kopak. Sugan teh turun teh bisa. Teuing nya. Oh, sok aing teh musuh aton. Nya kunaon aing menang apes aing. Hanas nangtang. Oh, hanas nangtang Allah era ku nangtang nawe. Bagoy. Eta nu jauh-jauh mah teh jampang tingali. Ngerakeun nya. Banget eta mah komo. Ih. Banget. Deka balik make helm deka era. Oh, oh. Berarti kudu sorangan museupna. Bangunna. Ngomong kulah teh sarua da hiji Heeh. Padahal ieu teh cayan ka dieu ge nya. Drop it.